Dadakan Pilih Abdi Mugia Mama Sarahapa Masihan Doa Tanggo Abdi Nganter Wayangan Lahdi Abdi Hati Tuhan itu, ya Allah Robi, mangga. Iya amin nangis cakap Aisyah gelis cuan hati. Hidup bahulah ku memahati di rorong di titiman di damadam di ahis ku iya sinjang gelis hati. Sami ayuna ogi Aisyah pamungkas tidur hidup Aisyah pamungkas mangga di canda dicangkeun Aisyah Aisyah kadieu Aisyah kanyaa mangga lajeng beuri canda di tengah mangga lajeng mangga cekal Aisyah nana dipurageun ku ibu nengna cali ibu apa tiasa cali gedenya karo kursi nengna deku di tengah antawis ibu sareng apa dicageun Aisyah gaduh hartos gajah yen tanggung warung thank you.
Video.
hatur nuhun, ibu hatur. Hatur nuhun. Mangga nusana sarira aja. Cekap sasibur ewa.
Kupingkan, neng gelis cu anaknya kupingkan, ibu kupingkan. Dita masar sana santosna kedah nikah editing. Oke, insya Allah ayah jodoh, amin. Insya Allah ayah jodoh. Tekengin hilap ke Abi, katina make up, ka aa tukang foto, mohon. Mangga Bismillahirrahmanirrahim. Orang ala barokah katina cari. Bismillahirrahmanirrahim. Mau entah apa sih kayak gaya jodoh nadinya bu, kok mau amin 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 amin. Cekap mana anu ABG na mana? Mohon alhamdulillah rabbil alamin. Sanes sarwa sakra nikah anjing.